tadi. Urang keur butuh pisan ya, boga duit. Tuan aya lah urang teh. Assalamualaikum. Kunaon di dieu lah. Waalaikumsalam. Ah, kamana gitu, assalamualaikum, assalamualaikum, pi euweuh. Ih, aya surat. Lain da teh boga nu ngora tapi aya surat. Hah, bansos gitu. Naon cenah tadi lah jeung dibalik nih. Naon cenah tadi ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mang Yadi, hutang teh kumaha? Janjina isuk sore wae. Abi ayeuna butuh pisan. Wayahna lamun teu ku urang helm rek dibawa. Nah, surat teh bisa ngomong ieu mah. Eh, eta geuningan nya paingan surat teh bisa ngomong geuningan cing teh. Nya. Eta tadi, tadi di dieu. La ilaha illallah, nah atuh lain ngomong sekalian. Isin ah, ieu helm kurang dibawanya keur butuh. Eta teh nu batur deh. Ah, teu nyaho ieu mah aduh keur butuh abi nya. Nuhun Mang Yadi, ayo nya. Loh, aing mah. Tuh, naha wae teh. Eh, tuh. Oh, cilaka. Eh, minum gitu.